إلهي لست للفردوس أهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي منح أولياءه الوصول إلى مشاهدة أنواره السنية واجتباهم لإرشاد الخلق وإبعادهم عن الوساوس الشيطانية وجعلهم أبوابا لمن يريد الولوج لحضرته وخصهم بالمعارف والأسرار من بين خليقته وأمنهم في كتابه المقدس المكنون بقوله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخاتم المصطفى من بني المطلب بن هاشم عين الربانية صراط الله المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم taraktukum alal mahajjati wat tariqatil bayda. Al-hadis. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna, rauh para tabi'in atsba tabi'ina, al-mukarramun, para alimil ulama, para asatidz, bil khusus kakersana al-alim al-alama Syekh Fadil min Istanbul, Turki. Alhamdulillah anjeunna parantos hadir di tengah-tengah urang. Bil khusus deui ka al-alim al-alama Syekh Abdul Aziz asli Suriah nu ayeuna aya di Amerika. Alhamdulillah minggu ieu aya di tengah-tengah urang. Kemudian pengiringna Habib Ahmad, Habib Salim jeung para habaib-habaib nu lainna. Anu urang doakeun mudah-mudahan para ulama, para ustad, para santri kumna mudah-mudahan aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintahanana nu sampai saat ieu gubernur masih di jalan, kemudian bupati ge masih di jalan wallahu alam menuju ka dieu atawa menuju ka lain ka dieu. Nu jelas di jalan raya keur neuleuhan jalan bupati sebab jalan kerja rore kuari. Mudah-mudahan bupati dipanjangkeun. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Suara speakerna dikaluarkeun saeutik. Ieu mekanik eueuh nu hebat kabeh ge. Di awal diketrok kudu huluna meureun nu diketrok. Suara melempem kaluarkeun. Ieu tamu urang ti luar negeri. Maha sih apa kudu dibantingkeun sih ku aing. Tahu diri atuh. Suara ceuli sia aya euceulieun eueuh. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah dina saah ieu
jam 9:04 urang diguyur hujan karasa tiis perasa leuwih-leuwih teu boga duit tiisna ieu bener-bener tiis kumpul orang di dia di nararaga haul Sultan Aulia Kutub Rabbani Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz afadhu alaina khairahu abirrah anu kal 50 genep di dia di mana alhamdulillah almarhum Abah Simkuring katitipan ku guruna lain berarti di dia ahli toriko cuman sekedar katitipan almarhum Abah Haji Dimyati katitipan wasiat ku guruna Kiai Haji Arsyad bin Haji Ismail Cilongok Kiai Arsyad katitipan wasiat ku guruna Kiai Dahlan bin Arjai Tanjakan Kiai Dahlan ti Kiai Husain Carita Ki Asnawi Caringin nuku urang biasa diziarahan Ki Asnawi Caringin kenging ti Syekh Abdul Karim Banten maut di Mekah Abdul Karim kenging ti guruna Syekh Ahmad Khatib Sambas kenging ti guruna Syekh Samsudin kenging ti guruna Syekh Muhammad Murad kenging ti guruna Syekh Abdul Fattah kenging ti guruna Syekh Kamaluddin kenging ti guruna Syekh Utsman kenging ti guruna Syekh Abdul Rahim kenging ti guruna Syekh Abu Bakar kenging ti Syekh Yahya kenging ti Syekh Hisamuddin Syekh Tiwaliuddin Syekh Waliuddin kenging Syekh Nuruddin teh Syekh Zainuddin kenging ti Syekh Syarifuddin kenging ti Syekh Samsudin kenging ti Syekh Muhammad Hatta kenging Syekh Abdul Aziz kenging ti Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz Syekh Abdul Qadir kenging ti guruna Syekh Abu Al-Mahzum Abu Sa'id Al-Mubarak Al-Mahzum Abu Sa'id kenging ti guruna Abul Hasan Ali Hakari kenging ti guruna Abul Farad Turtusi kenging ti Abdul Wahid Tamimi kenging ti Abul Qasim Junaidil Baghdadi Abu Bakar Shibli kenging ti Abul Qasim Junaidil Baghdadi Syekh Abul Qasim Junaidil Baghdadi kenging ti Syekh Sikti kenging ti Syekh Ma'rufil Qurki kenging ti Syekh Abul Hasan Ali bin Musa Kazim Syekh Musa Kazim kenging ti Musa Ridho kenging ti Musa Kazim kenging ti Ja'far Shadiq Syekh Muhammad Bakir kenging ti Imam Zainul Abidin Sayyidina Husain kenging ti Sayyidina Ali karramallahu wajah Sayyidina Ali kenging ti Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi kenging ti malaikat Jibril alaihi salam malaikat Jibril kenging ti Rabbul Arbab wa mu'tiqur riqab Allah subhanahu wa ta'ala etalah ala kadar silsilah bab ba'dul arifin nyaritakeun malam tattasil silsilatuhu fa innahu maqtu'ul faid walam yakun warithan li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala tajuzul mubaya'ah wal ijazah di mana teu nyambung silsilahna ka para guru sampai ka Kangjeng Rasulullah maka putuslah faid moal aya karasa kajen urang zikir ku kumaha kajen urang wirid moal katentepan ku faid kemudian teu menjadi warisan ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di samping eta teu bisa urang beat langsung ijazah. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Urang bersyukur ka Gusti Allah lantaran urang diciptakeun ku Gusti Allah jadi makhluk kok anu pangmulya-mulyan.
Allah ngadamel makhluk nu ngaran manusia didamelna fi ahsanit taqwim, pang bagus-bagusna ciptaan Allah. Setelah diteliti kebagusan ciptaan Allah, ternyata horeng karena manusia tersusun tidak dua kekuatan optimal. Nomor kahiji kekuatan zahir, nomor kedua kekuatan batin. Tina dua dimensi ialah, lamun dimensi dua ia sempurna, maka jadilah manusia nu paling sempurna. Manusia paling sempurna hiji ialah junjunan alam, Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi nitipkeun ka para sahabat, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, nitipkeun ka Sayyidina Ali karramallahu wajhah, dititipkeun deui ka Hudzaifah, dititipkeun deui ka berbagai sahabat. Di Sayyidina Ali nu tadi geus nyambung di Jawa Tengah, Jawa Timur, di Jawa Barat, Banten, kemudian di Turki, kemudian di Suriah, di Irak, di Iran. Silsilah sangat dipertahankan. Kebenaran orang poe ieu aya tamu orang ti Amerika dek dongeng naon coba nyana di dieu. Apakah dek nyaritakeun Obama? Apa dek nyaritakeun Bill Clinton? Apa dek nyaritakeun naon coba? Jeung bahasana ge antepkeun keuna kumaha nyana bae. Nyana hayang bahasa Amerika, ayo geus, urang mah teu ngarti ieu. Nyana dek bahasa Arab, kajen geus, kumaha nyana bae. Ngan ceuk ulama penerjemahna nyana Arab di dieu penerjemahna aya Haji Mamin atawa Haji Jenal. Maksudna nyana-nyana nyaritakeun wali ke Haji Jenal, nyaritakeun benang atawa gubernur titah nerjemahkeun gubernur Rano Karno ayeuna di jalan keneh. Geus engke atuh Kiai Syekh Fadil nyaritakeun wali, nyaritakeun Kangjeng Nabi, Rano Karno nyaritakeun ya si Gusman lah minimal lah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lain lalagaan acara haul ieu lamun lain jelema nu kasorot, lamun lain jelema nu kasinaran, belah dituna ku wahyu Allah, belah dieuna ku karomah para aulia Allah. Pikir ku urang moal sanggup cicing di nu baseuh, moal sanggup cicing di kebon, moal sanggup isuk-isuk datang ka dahar 2 kali. Ialah sorotan karomah-karomah wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Aya naon terhadap wali? Tadi ku kaula dicaritakeun bahwa manusia tersusun tina 2 dimensi. Hiji dimensi zahir, nomor kedua dimensi batin. Dimensi zahir tersusun tina anasirul arba'ah. Hiji tersusun tina ardu tanah, 2 tersusun tina ma'u cai, 3 tersusun tina hawa angin, 4 tersusun tina syamsu sinar. Seuneu ialah susunan manusia. Maka manusia lamun kurang salah sahiji tinu 4 eta is dead. Jelema ieu tersusun tina 4 butuh tanah. Mantak teu eureun-eureun bupati meulian tanah bae. Calo meulian tanah, dibawa ke kuburan moal, jang nguburnya meureun. Kebutuhan urang tanah, nomor kedua kebutuhan urang cai. Mantak Kangjeng Nabi mah istimewa. Aya jelema muriang dibawa ke Kangjeng Nabi, kunaon ieu? Ieu cenah cek sahabat dia dicocok tawon. Oh, Kangjeng Nabi langsung noel kana taneuh turbatul bas. Toelkeun, mana? Toelkeun ka dieu, cager. Kita luturkeun ku urang kabehan. Kolot urang baheula lamun aya jelema dicocok tawon, make letak kadeukeun. Set, cocok. Cager. Cocok naon deui ye? Dicocok bangsa Bangbara, komo Bangbara mah leutik teh masiereudna. Ieu kan cager taneuh eta. Datang ka kuari lamun aya nu dicocok orai, gupakeun dina taneuh. Maksudna geus ulah hese-hese lah kubur di dinya bae. Kita
Taneuh istimewa tan. Ulah main-main. Tingali dina hadis dah. Geus ulah jaritakeun panjang hebat, luas hadis aya jasa di Bukhari ayat Tajul Jamiah dan berbagai hadis-hadis Kangjeng Nabi. Taneuh. Nomor kedua cai. Urang teh butuh cai, di mana dahaga butuh cai, panas butuh cai. Sebab urang tersusun, tercipta, naon kitu terbuat tina cai. Numantak urang lamun panas, guyur ku cai, cager. Ulah-ulah naon atuh. Hayam be hayam, katabrak sepeda, katabrak motor, ceger. Kelepak, tutupan, sibreh ku cai, nereleng. Budak kuari makan teu nyaho, coba ge. Aya ucing ngadu, emeng ngadu, cak, ngeok. Lamun ku urang make pentulan, ku urang digebahkeun ka urang. Tapi hiji syaratna, make cai, sibreh make cai, i cai. Aya nu kolot jeung nu ngora ribut, ulah hese-hese, cai panas, beres. Cai. Istimewa cai mah, ulah nu tiis, mal beres, nu panas, kulu babak. Kemudian angin, benerang carita angin luar biasa tuh. Nya kitu kene syamsu, udara enon kitu matahari. Yakni seuneu ialah kebutuhan manusia. Lamun urang eta bae nu diurusanana soal diri urang nu zohir, patali jeung taneuh, patali jeung cai, patali jeung hawa, patali jeung syamsu yakni sinar. Paeh cilaka. Mikiran eta bae moal beres kajen ku bahage. Nu mantak wayahna urang kuari mikiran kabelah jero. Di jero urang teh aya batin. Batin ieu adalah ruh. Tercipta ruh mah tina nu herang cekas. Caang luar biasa. Lamun awak diciptakeun tina anasirul arba'a geuneuh malek hideung. Teu wawuheun ka kholik. Teu nyahoeun ka pangbalikan deuk ka mana ieu awak moal nyahoeun. Tapi ketika ruh ditanya, saha pangeran? Alastu bi rabbikum? Golu. Bala. Wawuheun ruh mah ka Gusti Allah sebab baheula di alam arwah geus ditanya, saha pangeran anjeun wahai arwah? Ngaku kabehan. Gusti pangeran abdi teh. Nah, ruh diturunkeun ku Gusti Allah. Nu geus sauheun ka Gusti Allah, diancam ku Gusti Allah kade mane ruh ke ketika balik, awas bersihkeun deui sakumaha aslina. Mangga cak ruh atuh mah nya teu bersih abdi geus wauh ka Gusti. Sok lamun mane bersih sakumaha aslina disadiakeun sorga, tapi lamun mane bobolokot tuh disadiakeun neraka. Cak romanya abdi kudu ka neraka Gusti jageus wauh jasa jeung Gusti. Cek diturunkeunlah sesuai jeung ketentuan-ketentuanana. Sup ka awak. Alhamdulillah urang kuari aya roha. Ngan Allah nyiptakeun antara jasad jeung roh nafsu. Anu ngabulang baling antara zahir jeung batin. Anu nyana nyambungkeun antara zahir jeung batin. Nafsu ialah anu jadi sasakalana antara salamet jeung cilaka. Ketika urang teu ngurusan kana nafsu terbawa ku zahir. Masya Allah Gusti Allah teh nyieun anasirul arba'ah awak urang teh deui. Aya mata di mata, aya watak aya ceuli di ceuli aya watek, aya irung di irung aya watek, di sungut boga watek, leungeun boga watek. Seluruh anggota terutama ieu adalah kitu nu 5 panca indera. Ngabogaan watek kabeh ge. Beteung ngabogaan watek asal tiis-tiis kieu bae geus lain deui watek beteung. Geus culak-cileuk bae kiai datang ka iraha cenah geus sanana. Geus dula-dula bae ka dapur kula. Padahal mah ditu geus nangkub. Ieu tiis watak beteung. Watakna beteung lamun mules kabelah ka tukang. Ieu watak ieu. Itu tukang ka mana neangan rada nu tiis-tiis, anu sepi-sepi. Lamun tambah tiris beuting asup ka nu hareup.
Iki ngawatek ya ka mana ya lumpat da ya. Nu hareup ya. Na ieu leh kana boga watek masing-masing. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, nafsu aya di tengah antara jasad jeung roh. Ketika nafsu ieu teu diurusan, maka nuturkeun watek. Urang neuleuh awewe, ya Allah ya Rabbi, masyaallah. India he ieu mah bangunna ieu. Dideleukeun ku urang, dideleuk kurang hebat ieu main dia. Oh, ieu mah Libanon. Wow, hebat-hebat kan orang Libanon, orang Israel teh garilis jasad. Moal aya dicurug mah kos urang Israel mah. Irung marancung. Watak mata orang lamun neuleuh nu kos kitu teu kicep-kicep. Dideleukeun, masyaallah. Tapi lamun orang neuleuh bangsa orang rangkas anu di gunung teh, nu hideung nu sendalna sabelah lain. Mata kembungeun neuleuh. Sareuk aing mah neuleuh kos kitu. Ieu mah kudu ka Baduy ka ditu. Mata ngabogaan watek. Ketika ieu henteu diurus, nafsu urang terus-terusan. Mata hayang neuleuh kaindahan alam. Ceuli teu meunang ngadenge anu merdu-merdu. Suara-suara, nyanyian-nyanyian, kitu keneh irung ngabogaan watek. Ngambe anu seungit-seungit. Nafsu lamun henteu diwarah ku urang tergelincir terus. Masya Allah karim. Ketika nafsu urang diwarah, maka diasupkeunlah ku urang nafsu urang ka arah galbu. Dibagi horeng lantaran nafsu ieu bagian lelembutan. Allah ngadamal ruh teh tina lelembutan, latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatul nafas, latifatul qalb. Ina latifah ieulah mana anu kudu dihadirkeun, mana anu kudu dipiceun. Di dieulah urang bakal ngawarah nafsu. Nafsu urang teh kudu diwarah melalui perang. Lamun urang nyaritakeun perang di Libanon, urang nyaritakeun perang di Israel, urang nyaritakeun perang di Suriah, urang nyaritakeun perang ISIS di berbagai negara. Irak lah misalnya, di Yaman lah dan di lain-lain negara, termasuk di urang. Perang teh mengerihkeun. Cuman aya waktu, mungkin seminggu, sebulan, setahun, 2 tahun, 3 tahun. Tapi merangan nafsu mati mimiti urang mulai datang ke akhir hayat. Di ngaranana ieu adalah mujahadah. Merangan hawa nafsu ditambah ku riyadhah. Sebab horenganan kerajaan teh aya 2 kerajaan. Hiji kerajaan zahir, raja paling handap, RT naik, desa lurah naik, kabupaten atau camat naik, kabupaten bupati. Raja urang naik, gubernur. Naik deui jadi raja teh belah dituna RI 1 Jokowi blusukan. Nah, eta raja dunia. Kurang-kurangna bisa mawas diri raja dunia mah di akhiratna dibalang-balangkeun ka neraka jahanam. Kurang bisa mawas diri. Hampir 99,9% jahanam. Aya waranona ieu. Maksudna pi jahanam meunan aya we. Aya. Kurang mawas diri bakos kitu. Lain cakula, cak Gusti Allah dina Al-Qur'an, dek lumpat ka mana ge kitu bae. Tapi horenganan aya raja di negara Fardaniyah, istanana istana unsi, kursina kursi tauhid, baju kebesaranana baju kebesaran ma'rifat, mahkotana mahkota yakin. Iyalah anu nyicingan di kerajaan-kerajaan eta, jelema anu geus bisa berperang melawan hawa nafsu. Bakal cicing di singgasana tauhid, dibere baju kebesaran ma'rifat, bakal ditenden di negara Fardaniyah di istana unsi. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka orang diciptakeun tina zahir jeung batin. Lain titah ngurusan zahir bae jeung lain titah ngurusan batin bae. Sehebat-hebatna orang urusan zahir paring ge sesuai jeung syariat.
Sehebat-hebatna urang urusan zahir sesuai jeung agama paling melalui syariat. Sedangkan kullu syariatin ghairi muayyadatin bil haqiqat fa innahu maktub. Jelema anu bersyariat tanpa melalui nempo kana hakikat, ngatur-ngatur hakikat, pegat kajen kuku mage sehebat-hebatna bersyariat. Lamun urang urusan batin bae, cilaka sarua bae lantaran kullu haqiqatin ghairi muayyadatin bis syariat, hakikat teh dibarengan ku syariat. Ghair mahsul, moal beres. Maka dipadukeunlah antara syariat jeung hakikat. Ngajadilah perpaduan syariat jeung hakikat junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam turun ka para sahabat. Jadi deui anu geus bisa memadukan syariat jeung hakikat zahir jeung batin ialah kutubul aulia Syekh Abdul Qadir Al Jailani qaddasallahu sirrahul aziz radhiyallahu an. Nu geus bisa ngahijikeun syariat jeung hakikat wali sanga. Nu bisa ngahijikeun syariat jeung hakikat Syekh Maulana Hasanuddin Syekh Yusuf. Nu geus bisa ngahijikeun syariat jeung hakikat Syekh Asnawi. Nu geus bisa ngahijikeun syariat jeung hakikat tuh Habib Lutfi. Nu geus bisa ngahijikeun syariat doang nya nama hakikat mah henteu Habib cocokan kula. Hiji. Rozako. Jadi makos gitu cara mah. Iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Atuh ai kitu mah yu atuh urang kabehan babarengan berhakikat ke heula. Lantaran menuju hakikat teh kudu pinter. Boro-boro menuju hakikat cacak-cacak urusan dunia kudu pinter. Di Indonesia bae heulanan euina kudu pinter lamun teu pinter moal beres. Ulah keseluruhan matematika bae perhitungan kudu mateng. Nu mantep ketika aya jelema sekolah SD, SMP, SMA, wah istimewa ieu matematikana teh wah luar biasa. Setelah diseleksi matematikana juara satu nomor hiji. Silahkan ndek jurusan kedokteran, ndek jurusan penerbangan atau ndek jadi insinyur sebab matematikana hebat. Ketika matematikana kurang hebat jadi dokter, wah tensi darah nu kuduna 120 cak jana 240. Karena ieu bodoh mal beres tensi darahna, kemudian obatna supaya nerap kudu jitu pemikiranana jeung hitunganana. Itu kene insinyur ngabangun Jakarta tuh hotel 15 tingkat lebar panjang kahandapna kudu sabaraha lamun teh hebat ya cilaka ujianana bisa rubuh kajian kukumaha ge hotel minimal terubuh kalkulasina aturan beak 1 T ieu mah cuman setengah T wah ujianana ambruk kurang perhitungan matematikana kudu hebat kitu kene jadi pilot ketinggian sekian harus kecepatan sabaraha ieu pilot diharap aduh itu teh aya hideung-hideung angin kayana ndek dilumpatkeun ka luhur apa dilumpatkeun ka hadap perhitungan kudu mantep kiri apa kanan iyalah pilot lamun kurang hebat matematikana moal hebat jadi pilotna bisa raragagan percis kos pilot curug bae pilot curug mah pada aturan nabrak ojek bener masa pilot nabrak ojek isin gadege-gage padura tapi kos gitulah keayaan. Nah lamun kurang pati jitu matematikana kurang istimewa cukuplah jadi pedagang ahli ekonomi. Lamun kurang istimewa cukup jadi pedagang wae sebab pedagang mah perhitunganana coba ieu kali ieu sabaraha oh sekian oh masih kene untung coba ieu tambah ieu kali ieu oh ieu masih kene untung gitu kan penting untung coba kali ieu tambah ieu kurangi ieu coba wah masih untung cukupnya mah sederhana pedagang mah endog ieu sabaraha duit ieu endogna ieu 10 mun 10 rugi lamun tinu asak mah untung coba untung jeung nu rugi hijikeun aya keneh ka untung oh untung gampang ali ekonomi mun penting untung bae tah lamun sederhana boga pola pikirna geus bae jadi pedagang bae tapi lamun matematikana kurang jitu
meng pelehet teu bisa ngitung, cukup bae jadi DPR atau jadi bupati. Cukup jadi gubernur, jadi presiden, eta nu barodo eta. Teu kudu pinter-pinter nya. Lantaran naon boro-boro ngitung naon, ngitung suara di TPS bae ka kecamatan teu becus. Di kecamatan datang ke kabupaten bloon teu bareres. Di kabupaten datang ke pusat, Masya Allah juri kabeh. Eta kan teu bisa ngitung ngaranna tuh. Paling hebat yang ngitung ya, aing si gaji kali sekian sabaraha satahun. Nurunkan subsidi jagonya. Nurunkan subsidi jago. Wow, etalah bagian pemerintah. Naikkan pajak jilih jasa aja nembus. Jadi teu kudu hese-hese, nu bodoh bae bisa entah makos kitu mah. Nu bodoh ge bisa. Nah, naikkan pajak, nurunkan subsidi, teu kudu make matematika nu jago tah makos kitu mah. Kabeh ge bisaeun tah mah. Tah nu mantak nu bodoh silakan jadi DPR atau jadi bupati atau jadi gubernur. Emang gubernur orang pintar gitu Rano. Mun pinter kayak saya perkembanganan. Haji Salim Basri bae itu. Perkembangan naon perkembangan titah ngabangun Banten bae ge. Makom Banten bangun Rano sia mungpung keur bejeuna jadi gubernur. Takut saya sama Jawara. Atuh ai teu becus mah eureun si aing atuh jadi gubernur. Ye, perang sana. Tadi ge gubernur teh bodoh, mun aing jadi gubernur atuh aing ge bodoh sarua bae. Iyalah pemerintah. Jadi ngan sakadar ngalikeun gaji kali gaji satahun sabaraha, naikkeun subsidi, kurangi subsidi, naikkeun kitu perpajakan. Nah, kos kitulah pagawean pemerintah teu kudu pinter-pinter nu kos kitu mah nu bodoh bae geus. Nah, ieu urusan dunia bae kos kitu. Urang lamun menempo ka urusan hakikat, Masya Allah karim. Kudu nu pinter percis, kudu nu tadi dek jadi pilot, dek jadi insinyur. Nek jadi gitu, nek jadi naon gitu ngaranna insinyur, jadi pilot, jadi dokter. Kudu lu pinter. Lamun urang syariat bae salilana moal beres. Henteu nuju kana hakikat percis ongkos tu didongengkeun ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Nyelema ti peuting dibawakeun gajah, peuting poek mongkleng. Iya dibejakeun, iya teh gajah, ngan coba urang dinya urang lembur can nyahoeun ka gajah. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir, coba gajah teh cekel deuleu ku maneh di tengah peuting kos kumaha tah gajah. Da urang asup nyekel, oh gajah mah horenganan okos tihang. Sebab nyana nyekel suku. Cek dosa urang teh nyekel ceulin aja gajah mah kos hihit. Nuca urang deui nyekel gajah teh tulalena boh kos long boom. Lamun urang endek naon kitu ngaranna endek ngabangun. Nah, ieu gajah nusa urang deui mah nyekel teh luhurna tonggong. Oh, gajah mah bisa paranti diu. Kalaluar, sanggesa kalaluar ribut. Ai gajah kos kumaha? Gajah mah kos tihang. Lain. Gajah mah kos hihid. Gajah kos hihid. Gajah mata okos paranti nyiram teh naon ngaranna? Paranti nyiram naon? Paranti nyiram nu panjang barodo sia. Goblok gua. Anu panjang selang atuh ceret-ceret dasar bodoh. Aing boga Habib kos gitu bodoh resep aing mah. Okos selang. Oh, gajah mah kos selang panjang. Sok urang deui. Salah kabeh ge. Gajah mah kos kursi bisa pakai diuk. Laporan ka Tuan Syekh. Kumaha soal gajah? Sesuai jeung laporan tadi. Kos kitulah cek Tuan Syekh. Salilana maneh lamun neuleuh dinu poek moal beres. Kuari kudu neangan lampu patromak. Ulah dideuleuh dinu poek atuh. Cilaka. Tok neangan lampu patromak. Neangan lampu patromak. Cangkeun. Bawa ka ditu anu poek. Dibawa ka anu poek. Deuleuh ku maneh. Coba gajah kos kumaha? Barang dideuleuh. Horeng kos kitu gajah mah. Naon tah anu nyaritakeun gajah teh ieu kos tihang salah? Henteu ngan sebagiannya nyebutna.
naon tah nu nyaritakeun gajah teh ongkos sihid salah henteu lantaran nyanangan datang kadinya pola pikirna. Naon tah nyaritakeun gajah teh ongkos selang salah tuh henteu lantaran sebagian nu dicaritakeunana. Naon tah nu nyaritakeun gajah kors-korsi teh salah henteu lantaran nyana nyaritakeunana hanya furu-furuna hungkul. Begitu diangsongan lampu patromak keseluruhan anak. Oh, gajah mah horenganan kos kitu. Urang kuari pas ini we di Indonesia belahan Jawa Barat aya nu masinikeun ieu bae sapeker. Cek sawareh kiai sapeker teh halal, cek sawareh kiai sapeker teh haram bid'ah. Cek sawareh mah sukut bainal halal wal haram. Teu eureun-eureun ulah diributkeun lantaran nyana neuleuk kana furu'na hungkul. Selalu kitu bae. Lamun aya jelema nyaritakeun make calana teh bid'ah lantaran Kangjeng Nabi mah dongengna Kangjeng Nabi make lepis eueuh. Sugan aya dina Bukhari Kangjeng Nabi wayul basul levis. Wayal bisul levis eueuh. Teu pernah aya Kangjeng Nabi make lepis henteu, lepis mah tukang ngangon sapi, embek, embok tuh di Australia. Tapi Habib Lutfi pan make lepis. Wali nya na. Gus Dur make lepis Gus Dur. Komo Habib Salim mah nu kuari aya lain make deui nya jualan lepis malah mah. Leuwih jero tah mah kan jualan tah mah. Nah, dimasalahkeun haram, halal. Ah sukut bainal halal wal haram teu kudu dimasalahkeun puru tah mah nu kos kitu mah. Ketika urang geus boga lampu patromak di caangan nu kos kitu mah sampah tah mah nanaonan. Maka untuk menempuh ke arah nu itu maka kudu nu jitu perhitunganan teu meunang sambarangan. Nah kulantaran ayat 3 kula dongeng na loba jasa ieu mah terakhir bae ayat 3 dongeng ngan dipotong bae heula menuju hakikat kula jaritakeun ayat 3 dongeng ieu mah moal lantaran menghormati anu ti Turki kemudian menghormati anu ti Amerika ieu mah kieu doang ye caritana malah geus mararaot bae kabehan maraot timbang amal bangsa pemerintah mah ka neraka. Artis amin kunaon sih diaminan blon sia ieu mah pemerintahan nu zalim aya mah teu zalim mah tetep sorga boh nya ngurusan negara ngurusan umat kabageran-kabageran anu keur carita nu jore amalna neraka nu bagus amalna diteundeun di hareupeun pintu surga. Woh kabeh cek malaikat Ridwan wahai ahli-ahli surga baik anu datang ke hakikat di duniana atau nu bertorikoh atau anu datang ke syariat doang coba ayeuna baris nu rapih lantaran pintu surga moal waka dibuka nungguan jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikunci pintu surga nungguan Kangjeng keur operasi kana ke ditu neangan Bangsa Haji Mamin ku jangan besi ka neraka teangan Haji Salim teangan Habib Rozak geus nyengkleh ka neraka ditarik ku Kangjeng Nabi kenapa ke sini udah emang kenapa ngeridit saya oh iya udah ditarik ku Kangjeng Nabi ngan teu dikasorgakeun ditungtung tenden kabeh pintu surga masih ditutup. Masya Allah karim jajaran awal jajaran hakikat mujahidin jajaran kedua jajaran ahli thariqah encan warusul ka Allah anu keur memperjuangkeun mujahadah jeung riyadhah jajaran katilu jajaran nu bersyariat tetep ka surga ngan pandeuri jasa. Nah pintu surga dikunci geus aya 1 tahun 2 tahun kabeh geus hareudang nungguan lawang surga dibuka ditukang Bupati Zaki kuncan kincit bae geus dibuka encan lawang surga encan cak wakilna sanajan dibuka ge di dinya mah moal asup lah kitu cinis jana jeung wakil gubernur sarua cek gubernur geus lawang dibuka encan emang Pak Gubernur aya ka dieu ya iyalah berkat amal naon amal ieu ngabangun Banten cek nya alhamdulillah kula aya ngan ditungtung
Untuk bisa keharap, untuk asal keharap dijotos gitu sekali. Jotos. Itu bisa keharap. Waduh, bangsa-bangsa RT mah hampir di neraka. Jauh ke surga jauh. Iya Kangjeng Nabi ku angel. Dan datang-datang Kangjeng Nabi dan datang-datang. Digerokon, ya Muhammad, kami geus hareudang ya. Oke. Ya Kangjeng Nabi, mane mangan sakadar tinggal asup ge kesel bae ya. Kami mah dek neuleun anu di dunia sok maca sholawat mana heula. Ke dirapihan heula. Nu di jero hatena aya la ilaha illallah, aya Allahan, aya Muhammadur Rasulullah. Tenang heulanan. Nyana bebeja ka malaikat Ridwan. Sia de ulah ka dibuka. Engke ngalaluncat teu beres ya jelema. Bangsa nu sok korupsi mah kitu kan. Ayeuna ti heula. Weh, bangsa wali-wali Allah, sahabat diharareup. Ahli thariqah jajaran kadua, ahli syariat jajaran katilu. Angel. Kangjeng Nabi teu datang-datang. Ahli hakikat mah nungguan Kangjeng Nabi di hareupeun surga teteg kieu bae. Tenang, kalem, ahli thariqah, tungkul, kalem. Iya ahli syariat doang ya. Nungguan lawang dibuka teh aja nama teu cicing, kokoler, lempang, ke kakidul, ke ngobrol. Caknya angel amat ya Muhammadnya. Ngarobrol ahli hakikat jeung ahli tarekatan teh. Iya ahli syariat ya. Kuncat kincin lantaran angel jasa. Ahli syariat teh ku capek diuk haju nundutan. Ahli syariat mah di sorga ge nundutan sial. Nundutan. Lawang sorga dek dibuka kuatkan nundutan blon teu budak. Bangsa presiden anu jujur diuk didinya ngan nundutan, bupati nundutan, gubernur nundutan kabeh. Kadarieu we. Kayaknya beunta deui geus dibuka teh encan angel amat teh Muhammadnya. Kadarieu nundutan. Beunta deui geus dibuka teh encan. Ih angel amat ieu geus sabaraha taun cenah urang nungguan Muhammad. Dan anggeus-anggeus keneh bae eta Kangjeng Nabi ngaberesan umat. Nyana ngarobrol gitu di pelataran sorga. Jauh tapi kalawang. Ai praktek hees. Lain nundutan deui lain. Hees Ararees. As. Keur mbojohna hees sare. Lawang sorga dibuka. Wah. Cek malaikat Ridwan ahli hakikat. Anu tenang ahli thariqat. Anu kalem silakan masuk. Wow, asup ke surga. Asup ke surga. Gubernur Rano ES. Zaki molor. Jokowi mah lain molor di 2 kali molor. Wabe Habib Rojak ngees. Ares kabeh ahli syariat mah. Ares kabeh. Eta malaikat Ridwan ge malaikat Ridwan. Hei. Manusia. Iya lawan sorga geus dibuka tetep kerek. Kerek betul bisa. Ya otomatis cek Kangjeng Nabi ya tutup belah lawang sorga, ditutup. Wabu. Gandengna nutup lawang sorga udahnya. Cek Rano emang udah dibuka udah. Itu kita kemana? Ya tahu udah dibuka udah ditutup lagi. Masya Allah Rano jeung Jaki ngobrol. Kenapa ya kita sampai ditutup? Iya, Kang Jaki kamu kenapa sih kamu nggak sampai masuk surga? Dulu waktu haul saya nggak hadir. Aduh. Kamu ya saya hadir juga belakangan Cek Rano, nggak ikut zikiran. Ya udah nasib kita ya. Iya tahu nih bagaimana kali dan ya kita ke sana aja ke pusat ke Jokowi yuk. Ya yuk, mana ke Jokowi. Jokowi ke HS kene. Hei, tidur aja kamu. Kamu kan pimpinan saya. Habis bagaimana? Ini kita bagaimana? Pintu surga udah ditutup. Tadi kan udah gubru kita ngedenger tadi. Ini gimana ini kita? Ya nunggu keputusan kayaknya neraka juga sih. Tapi pemerintah nu ikut zikiran di dia disambungkan silsilahna. Lain lalagaan, ieu mah lain lalagaan haul ieu mah.
diuk di dia milu zikir tadi cek Kiai Turmudi murid Abah kula nu sok selalu macakeun manakib lantaran nyana kawasiatan ka kula salila aya nyana jeung nyana daekeun mah nyana bae cenah kula menurut ka guru padahal nu leuwih pintar nu leuwih jetu atuh ambal aya dina thariqah teu biasa kitu nyana daekeun keneh mah nyana bae ih atuh geus aya tulisanna ti ditu nyana bae tangkilan geus oho-ohoan geus kolot atuh kajen di thariqah memang kos kitu deuleu ge di thariqah sadunya ge oh hese thariqah mah nu mantak hese di pikiran anak. Nah, datang ka dieu diuk milu zikir geus aya di stambuk Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Masyaallah. Nah, engke kumaha tah? Tuan Syekh Abdul Qadir langsung turun ke handap minta izin ka Kangjeng, "Ya Rasulullah Muhammad, kaula boga stambuk buku." Terus, ieu murid-murid kula encan araranya. Hai sirang tangan. Nu mana murid-murid cek Kangjeng Nabi? Anu pernah zikir milu, pernah haulan, kemudian dan lain-lain ceritakan kumanehanana. Wah, ayo guys, tangan. Tuan Syekh Abdul Qadir neangan. Lo, Abi Brozak lagi di sini ya? Iya. Oh emang tadi nggak ikut masuk? Kagak, saya tidur. Camat ayah camat, lurah ayah di dia, camat ambal ayah di dia, camat topiknya ayah di dia. Biasa kan naik klub banyak nak kuari mah awal. Ya. Nah, Bupati Zaki di akhirat tetap nyana black. Tuh, dia nyebut blacklist kan? Aing nganoseran doang black doang. Nu mendak kula amanat di mana bae lain di dia bae, mungkin di Banten, Jawa Tengah, Jawa Timur atau mungkin di Singapura atau mungkin di Maroko aya haul. Wayahna milu asupkeun awak urang kadinya supaya aya di standbuk para aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala. Engke turun Tuan Syekh ngees bae dia we. Ya, emang Tuan Syekh bisa ngobrol, bisa ngomong Banten. We, pernah jadi gubernur Banten baheula we. Dia mengees bae jeung di dia we. Ya teh Tuan Syekh bisa ngomong Banten segala. Beureun ka Baduy keur ieu nya. Kula loba keneh ieu carita thariqah, carita hakikat jeung carita urusan masuk surga anu ditulis ku Tuan Syekh masih ayat 3 keneh dongeng ayu standbuk nu lauk teh dan lain sebagainya ngan waktuna insyaallah sakieu ge cukup hiji yu urang belajar mimiti bersyariat supaya jitu untuk mengetahui lebih mantap ka Gusti Allah urang berthariqah ngan lamun teu masantren mah cukup mencintai baik. Engke geus berthariqah kemudian ka ditu menuju hakikat. Nailah lamun Allah memberikan anugerah insyaallah nyana aya di negara Fardaniyah, nyana aya di Istana Unsi, diuk di singgasana tauhid, make baju kebesaran ma'rifat, boga mahkota keyakinan. Dina kantongna aya panah mujahadah belah dieuna aya pedang riyadhah talilana kunyana terus bae digunakeun mantap ialah ayatna alalahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Ingat kepunyaan Allah, milik Allah lah alam khalqu alam amru alam kasat alam arwah sadayana nu Gusti Allah. Ketika Gusti Allah menghendaki seseorang bakal diangkat jadi ahli thariqah, bakal diangkat jadi hakikat, naon bae rintanganana dibere bisa. Hiji nu paling berat awalan hudang ti peuting, setelah hudang ti peuting mandi. Ieu bagi jelema-jelema anu teu dibere taufik ku Gusti Allah makan berat. Hudang ti peuting sanajan setengah jam, satangan sajam sare, tetap kudu hudang mandi. Setelah mandi wudu, salat, zikir. Ari sarena ti jam 10 hudang jam 2, hudang jam 3 mah babari. Tapi ieu tah kakarake jam 2 reup sare, hudang setengah jam, mandi, sok wudu. Wudu salat. Awalan bae geus kos kitu, ieu keur carita berat amat. Bagi jelema nu henteu dibere taufik ku Gusti Allah tetep ngarasa berat. Tapi jelema nu dibere taufik ku Gusti Allah hampang. Ulah-ulah ning kakarak setengah jam sare 10 menit reup hudang mandi masalah. Atawa nu hayang hebat mah kieu reup hudang ka pamajikan heula abeh mandina jadi wajib mantep.
kan jadi dua ganda tadi dinyata aya mandi eta itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah tisim kuring dicekapkan sakieu insyaallah kayak kuling ge hayang nyaritakeun tentang perjalanan Tuan Syekh di awal kayak lamun panjang umur iraha deui lantaran ieu awal kieu ti mimiti urang bagian antar kabupaten kemudian antar provinsi kemudian antar pulau kiai nu datang ka dieu kuari antar negara iraha mah meureun balik deui antar kampung deui kajen ku kumaha ge supaya kumaha petunjukna ti Gusti Allah bae urang kuari keur antar negara ti Baghdad di Yaman, di Turki, di Suriah, di Libanon kamari ieu. Nah ieu daratang, nah kuari keur kebenaran aya nu ti Amerika sagala ieu kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala insyaallah ke kula deuk nyaritakeun iraha-iraha ti mimiti terus datang ka karomah-karomahna lantaran karomah Tuan Syekh mah indah lamun dibacakeun nikmat kula dengena ngeunaheun karomah Tuan Syekh mah letik kenehna bae karomah Tuan Syekh mah pan eta aneh ieu mah saeutik bae nyana nuntun sapi begitu nuntun sapi cak sapi teh hei Abdul Qadir maneh mah lain jang kikieuan diciptakeun ku Gusti Allah oh lain maneh mah jeung ka ditu ulah ngangon model kieu terus Tuan Syekh naik ka luhur kenteng begitu naik ka luhur kenteng dibukakeun hijab ku Gusti Allah mata ieuna kunaon neuleuh jelema anu keur di Arafah jelemana di Baghdad tapi nyana neuleuh ka Mekah neuleuh ka Arafah ribuan manusia kadeuleuh nyana kikieuan aya naon ieu aya naon masyaallah bentak kadeuleuh keneh dibukakeun hijab eta leutik keneh geus semacam kos kitu persis kos Haji Maamin bae kitu peuting kadu bareng deuleuh kuntilanak kikieuan kikieun kuntilanak keneh bae jadi matana hijabna hijab kuntilanak mah itu Haji Pendi sabangsa kos gitu teman, jeung genderwo-genderwona teman. Nah gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Itu leutik naik insyaallah kayak satu kesempatan kula bakar carita sampaikan ka boga guru fikihna, tauhidna, tasawufna, kemudian alatna sampai jadi kutubul aulia. Urang mah kuari alhamdulillah urang babarengan di dieu mudah-mudahan urang diaku umat Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diaku selaku sebagai murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz engke di akhirat urang nuturkeun bendera Kangjeng bendera Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani jeung bendera-bendera guru-guru urang menuju surga Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan isim kuring aya manfaatna sakieu sigana kula ngamuk padahal henteu ge sapeker teh encan optimal. Jadi asa kumaha ieu encan pas suara speaker maksud kula aya jelema nu ngomong supaya cas suara tinggalin keneh jeung melempem di jero diperbaiki setik supaya keluar supaya cekas jadi ceuli na mekanik teh kudu nu pinter ulah cara pilot curug bisa nabrak ojek sia nya sakitu bae isim kuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi